saharita kuring diajak nguseup ku babaturan ka Cirata. Keur kuring mah ieu teh pangalaman anyar. Sabab karek harita kuring ngadon nguseup ka Cirata. Kuring hayang nyaho lain ngan ukur cek beja ti babaturan yen nguseup di Cirata teh resep. Kuring jeung babaturan indit ka Cirata teh di imah pas sore indit make motor. Kuring dibonceng ku babaturan. Kalengkepan keur nguseup geus disiapkeun ku babaturan. Da ari kuring mah can apal. Tepi ka Cirata teh magrib, da tepati jauh ti lembur kuring ka Cirata mah. Nya batur kuring satepina ka Cirata nyimpang heula ka warung. Sanggeus kitu kuring diajak kana rakit geus meunang nyewa ku batur kuring. Nya kuring jeung babaturan teh nguseupna dina rakit. Emang nggak bohong, cenah sok rame nu ngadon nguseup ka dieu teh. Nah ieu mah geuningan anu kur urang we duaan. Aya oge batur tuh, nu jauh geuning ti rakit urang. Can darata ngajeuna mah, mun isuk mah pasti rame. Ieu mah ngahaja we hayang nyaho keur sepina. Kaayaan dina rakit beuki peuting, beuki poek. Keur kuring mah nu kakarek ngalaman asa keueung. Kadenge sorang ngaraket narakit oge ini asa keueung. Sora cai anu katiup angin nambahan rasa kasieun. Katambahan di sisieun cai teh rumpun awi anu kacida maradongna. Babaturan kuring ngulangkeun jejerna ngamimitian nguseup. Nya kuring oge nurutan babaturan ngamimitian nguseup. Geus aya sajamna kuring jeung babaturan cinekul dina rakit. Bari jeung can aya lauk hiji-hiji acan anu nyanggut. Katingali ku kuring babaturan teh nyekelan jejer siga nu bari lelanggutan. Anu antugna batur kuring mah jejerna teh ngadon ditegerkeun. Da sanggeus kitu katingali ku kuring manehna mah terus ngagoledag sare dina rakit. Kuring mah bobora hayang sare. Nu puguh mah loba kasieun nu aya. Jeung deui asa kuloba dedengean anu teu pararuguh. Nuju nguseup juragan. Kuring ngarenjag sataker kebek. Sabab aya nu ngarewos kana ceuli meuni jelas kadengena. Sanggeus kitu kadenge sora anu kukucuprakan dina cai siga sora anu keur ngojay. Rasa ku kuring rakit asa oyag-oyagan
kaoyageun kuno siga anu ngojae teh. Rai bulu punduk mimiti cara rengkat. Kuring ngaguya-guya babaturan anu katempona ngadon sare dina rakit menit tibra. Batur kuring diguya-guya teh teu daek hudang. Kalah tibra we jeung kerek menit nyegrek. Om, hudang om, hudang om. Nu dihudangkeun teh anger wae tibra. Kuring rek nurutan sare dapet eueuh pitunduheun. Kuring mah ngadon ngarasakeun jeung rongkah ku kasieun. Keur kakara teh kuring ngadon nguseup. Nu di arap-arap bebenangan lauk kalah kieu geuning. Kuring jadi cunglik sorangan. Asa eueuh nu maturan, aya oge babaturan. Kalah sare geus teu malire deui ka kuring anu diajak ku manehna ka dinya. Tong keung tong sieun dibaturan ku aki. Kuring kacida reuasna sabab dina tungtung rakit tuju ka tempo aya saurang aki-aki anu keur cinekul. Kuring langsung tibuburanjat sarta terus ngaguya-guya babaturan leuwih tarik supaya hudang. Ya ari terus diguyahkeun mah nu antugna babaturan kuring hudang. Naon? Anu nyanggut? Aya laukna. Lain aya lauk anu nyanggut. Tuh, tingali di sisi rakit. Aya barang kuring nunjukkeun aki-aki nu aya di sisi rakit teh. Eta aki-aki teh eueuh ngiles. Batur kuring mah tetempoan hungkul meureun. Tapi ari keur kuring mah da pugu sidik pisan. Tadi teh aya saurang aki-aki nu ngadon cinekul di sisi rakit. Aya kajadian kitu teh. Batur kuring mah kalah terus sare deui. Tenoleh kana kaayaan. Geus ngaguheur deui siga tadi. Kuringan ukur bisa kukulutus karena kejadian eta teh. Dasar jahe, jago hees maneh mah. Tanya ho batur keur keung. Aduh, kalah sare deui. Kadenge ku kuring aya sora anu cinggorobas di palebah kebon awi. Siga aya anu keur ngadon nuaran tangkal awi. Wanci beki peuting teh asa beki pikasieun. Kuring cunglik sorangan da batur kuring mah ngadon sare deui wae. Katingali ku kuring ti hareupeun kuring aya nu ngalayang bodas nyamperkeun ngadeukeutan ka palebah kuring. Dibarengan ku sora anu seriting cirihil. Eta nu ngalayang bodas teh beuki deukeut ka kuring siga anu rek nyamber. Kuring meremkeun panon awahing ku rasa sieun. Aneh, barang kuring beunta deui ku bodas ngiles ngaleungit. Tadi mah katempo siga anu rek nyamber pisan ka kuring. Tapi basa kuring peureum aya nu keuna saoles-oles acan. Om, tong sare wae atuh. Kuring keung ieu. Geuning di dieu teh loba jurigan. Sanggeus aya kajadian kitu, sawatara waktu ngadadak cempling. Sora-sora nu kadenge ku kuring geus teu kadenge deui. Masih kuring cenekul dina rakit. Bari nungguan jejer nu keur dipake nguseup. Kuring reuwas sabab kadenge ti palebah kebon awi nu aya di darat
kadenge aya nu seuring ngabarakatak. Sorana handaruan pikasieun. Kuring katingali tina kebon awi aya nu ngajurung gunung. Jangkungna sarua jeung jangkungna tangkal awi. Awakna hideung. Silungna rangeteng. Panon bolotot. Katingali ngagegag lempang nyamperkeun ka kuring. Eta makhluk lempang dina luhureun cai. Eta makhluk teh awakna henteu ngalalep kana cai. Ngadeuketan ka kuring. Kuring soak sabab ningali makhluk anu jangkung gede eta. Kuring ngahudangkeun di babaturan. Om, aya buta om. Tolong. Batur kuring hudang bari terus si beungeut. Tapi tiap babaturan hudang mah naon anu katembok ku kuring teh jadi ngaleungit. Aya naon deui atuh? Ini saya mah aya buta. Keluar tina kebon awi terus nyamperkeun ka dieu. Dia omongkeun kitu teh babaturan kuring ngadon nyerengeh. Hayohna batur kuring mah geus teu aneh deui mun aya nu kararitu teh. Jeung deui kuring ku babaturan teh ngahaja di bawah nguseup teh di tempat anu pikasieun ceuk anu sok aruseup ka dinya mah tempat nguseup anu loba jurigan. Nya tempatna oge katelah juri-juri.